aya si Sakang. Beukeun ah. Wah, Ji, aya teh tanah teh kumaha ka Ji? Rek dijual moal? Heula aing can dami. Kang naon euy? Asia goblok nanaon. Teu naon itu Kang? Ya iya we teu ngobrol pada kali asup asup asup. Ah, siap. Teu naon atuh teh? Sok sok sia teh ka jero dia tong lawang bisa nongton bohong. Kalebat tuh lah. Sok sok bro kade kade kade. Niup niup niup. Kopi-kopi acan atuh. Wah, anjing pamajikanna keur ngaramet. Oh. Kitu lah Ji lah nya. Ayeuna mah to the point lah abdi mah. Kumaha sok damikeun masalah tanah teh. Salo kayak kurang damikeun ada aing kudu ngobrol heula atuh jeung si Mang. Iya, makana sok. Ieu teh tanah naon nya asa rame. Iya, masalah tanah, tanah. Di tanah. Heeh. Urang aya. Di mana? Di lembur. Wah, bener. Asli. Asli nah eta teh. Asli mantap pokoknya mah. Tanah mah. Nu orang mana eta? Aya nu wargi, wargi pisan aya. Tah, sok atuh sok atuh sugan. Keur iraha? Ya keur ayeuna atuh. Oh, keur ayeuna? Iya. Butuhna sabaraha truk? Sabaraha truk? Oh, tanah. Tanah, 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 tanah sabaraha truk? Aya nu di karungan. Ai sia belegu. Tanah ieu mah tanah. Aya sahektar, aya 2 hektar. Oh, ai panyate ieu tanah pengen taman gini anu karitu. Aduh, ampun Gusti. Salah. Salah dia. Salah ieu mah Pak Ji. Ieu mah jual karungan, tanah jeung taman. Di sini di karungan ada citrekan gitu tah. Kuring Ji. Kuraeun ieu mah biasa. Hampura Ji ya. Ieu naon mah? Sia teh kesenian Sunda teh. Kesenian khas tradisional Sunda tah nu kieu sia. Oh, naon eta? Tarompet. Cicing, coba. Aya, ieu mah kudu diusap-usap heula atuh kudu dipupusti cenah nya. Heuh, leutkeun. Tahu. Karena Nya. Angin Kang Haji. Ieu teh viral Kang Haji biasa nu kitu. Ah, cek leutik urang tah budak sadek ieu ieu maneh. Paingan. Karena tarompet. Heuh. Itu enak rompetan indung budak. Ka mana we nya? Ji, ah, ampun. Ah, aing ngobrol teh ah. Rompet geus ieu teh. Kopi eueuh ah. Ya, ayo geura. Heuh, asup. Dewek ge naon? Asup. Cek urang mah ayeuna daripada ngajar dog we ayo geura. Urang neang ka kalebak deui. Kalebak eta aya warung BIP. Ayo atuh. Dilebak deui. Ayo atuh. Ayo tadi. Heuh geura lah daripada hulang-hulang kieu teu puguh ah ayo atuh. Yuk. Tuh, si semak teh ka mana di aing jadi we kudu kieu. Jauh teu. Eta sedik deui jahana. Jauh. Wah, ini jauh-jauh teuing. Terus bae kan perjuangan teh hayang ngopi teh. Ah, ayo maneh. Itu. Tah, ah, sabar. Kopi saya. Benarnya Adi. Tadi mah ngariung teh. Dina kubung ka saung. Ieu teh tempat ngopina. Edan lah kieu Adi. Ane teh, ane teh. Ade pisan Adi. Tah, jadi kieu baraya. Ulah nempo dina cangkangna, tempo mah dina jeroanana. Ade teh. Betul.